wahmi kalami lan kenarana ngarting kalami ajalaj qatalahu ngabunuh halaj ahli wahir sapa ahli zahir wa bagaimana batin lan metuki mengali wahir sapa ahli batin liin asra karena liibsari karena ngamasyarakan halaj asra insib wabala ngetawisi iku ngucap iya halaju insib haban inghak bahwa ayah seorang wali ngarana halaj ya halaj eta zaman khalifah Muqtadir di zaman harita sekitar tahun 390-an eta Raja Muqtadir sebagai khalifah teh geus mulai teu make aturan Al-Qur'an make ngan geus memperkaya diri kurang ngurus ka masyarakat loba fakir miskin terlantar, loba yatim piatu terlantar, loba rangda kolot terlantar. Ai rangda ngoraman teh nu kolot ieu nu terlantar ye. Bantuan-bantuan terhadap ulama rada kurang. Padahal di negara Islam membentukna khalifah ulama sebagai penegak agama ieu boga jatah. Numantak dipake dalil ku kiai proposal. Kiai partai, kiai Golkar. Haram urang duit pemerintah urang sok ngaco bae. Kiai nu sok ngaharamkeun ngaji deui. Can anggeus teh ngajina sombong lamun nyaritakeun tentang halal jeung haram make fikih moal araranggeus sebab eta mah urusan pasti diihtilafkeun geus teu kudu dicaritakeun halal jeung haramna rasakeun bae ku sorangan meme asup ka Golkar baheula jeung geus asup ka Golkar deuleu meme asup ka partai jeung entas asup ka partai deuleu memeh nampa proposal jeung encan nampa memeh nampa jeung geus deuleu tinggal sakitu bae lamun urang ngadalil pa bener-bener ka dituna moal beres geus tinggal ayeuna bukti bae kalau memang ngajukan proposal alhamdulillah santri ayat 30 ayat 40 pondok rada reod ngajukan proposal alhamdulillah pondok bagus santri mungkin aku segitu tah mungkin kalau memang asup ka Golkar mah santri ayat 200 ayat 300 lantaran yang tambah masyhur yang tambah hebat ngajukeun proposal atau partai mere dibangunlah pondok 2 tingkat majelisna hebat wah pohara jasa santri BAKB baralik halal haramna geus teu kudu dipermasalahkeun moal anggeus sebab memang ulama boga jatah ti pamarentah. Imam Ghazali nu ngajelaskeun padahal lamun ditaliti menang jatah sotet ti nagara nu bentukna khalifah aya Baitul Mal jangan ngagaji ahli-ahli agama ari kokocoranana tina usur mah tina perpuluh deuk saha nu halalkeun Imam Ghazali jang haramkeun
kuari make dalil Imam Ghazali pemerintah wajib ngagaji ulama teu kata digaji meunang ulama mental lantaran boga jatah di negara nu mana ngan tetep dipacekcokeun jadinya boga kepentingan baik geus teu kudu dipermasalahkeun ngan anu menang di pemerintah deuleu bae hasilna sakitu bae. Nah ieu raja Ki Muqtadir akhirna rada ngapilainkeun ka ulama-ulama tepati diurus penegak agama nyana memperkaya diri sehingga rada jauh jeung Allah rada jauh jeung Allah kanyahoan jauh tina ucapan jeung tingkah jeung pagawean ana rajana rada jauh jeung Allah maka masyarakatna leuwih jauh lantaran aya bahasa lamun kitu rakyat kencing berdiri pemerintah kencing lari balikeun atuh Gusti salah teh sia nah etalah lamun pemerintah kos kitu masyarakat leuwih telap. Nah pemerintah kacau dipimpin ku Ki Muqtadir Khalifah Muqtadir akhirna disindiran ku Ki Halaj lantaran saat eta Ki Muqtadir teh ngaumroh-umrohkeun kiai Raja Muqtadir ngahaji-hajikeun ulama Ustad munggah haji-hajikeun kunyana, tokoh dihaji-hajikeun kunyana, nu penting ngadukung kanyana. Kieu Halaj ngomong kieu cek bahasa urang nama ya. Bisa ibadah di imah kula khusyuk geus teu kudu ka Mekah ceknya. Bahasa Ki Halaj. Salat di masjid khusyuk teu kudu ka Mekah. Eta teh bahasa teh jadi masyhur di negara bahwa Ki Halaj ngaharamkeun ka Mekah. Padahal mah Ki Halaj mah lain ngaharamkeun ka Mekah, nyindiran ka Mekahna lain lillahi taala. Geus bahasa Ki Halaj, cak Ki Halaj teh bisa salat di imah kula khusyuk teu kudu ka Mekah, Mekah aya di imah kula. Bisa sholat di masjid kula khusyuk teu kudu ka Mekah sebab Baitullah na aya di masjid kula. Bahasana maksud Ki Halaj mah kieu urang sholat di imah khusyuk Baitullah asa aya di hareup daripada ka Mekah cara kipu doli mingkin umat. Ai datang ke Mekah nu kadeuleuna imahna bae pan blon eta. Daripada kos gitu cak Ki Halaj maningan ulah ka Mekah sote bagi anu di ka Mekahkeun ku khalifah hartina teh ka Mekah di ka Mekahkeun ku pamarentah sebab naon pamarentah ngamekahkeun teu ikhlas kiaina deui teu khusyuk berarti teu nyambung ta ibadah ka Mekah ta eta ucapan Ki Halaj kos kitu teh akhirna asup ka ranah perpolitikan. Sebab kasinggung teh Khalifah Muqtadir. Mun kasinggung nyana berarti di tengah-tengah negara aing aya keneh kiai, aya keneh ulama nu anti ka aing. Nah, kuari mah tangkap Ki Halaj. Dengan dasarna naon ieu penangkepan? Dengan dasarna bahwa Halaj tidak mewajibkan ke Mekah eta jadi dasarna. Tangkep. Jadi Ki Halaj mah tenang bae. Ja aing mah teu ngaharamkeun ka Mekah ngan bahasa aing kos kitu. Tah, jadi ahli hakikat mah kos kitu kos Gus Dur. Selalu kontroversi. Kontroversi ya tuh Gus Dur teh saat-saat batur nyaritakeun aurat. Kita ditangkap, cek Gus Dur kenapa ditangkap? Quran itu lebih porno. Nah, kumaha deui coba aing. Atuh Indonesia kabeh ka Gus Dur nyalahkeun. Bagaimana itu Gus Dur? Cek Gus Dur itu emang bener sih Quran itu lebih porno daripada fotografi. Quran lebih porno dari dulu. Nah, geus. Jadi bahasa Gus Dur teh kos gitu tah. Hese. Wah, dicaci dimaki.
Inul tangkep, nu ngomong nangkep na Oma. Kenapa mesti ditangkep? Ya Oma juga inul lalakinya ceknya nanti atuh. Da kumaha ada ya tuh. Tinggal Oma mah hap bae. Eta pan calon presiden urang eta. Ku Gus Dur mah sagilek wae. Ngomong-ngomong tangkep alah atuh dia juga sama inul lalakinya dia ceknya. Geus teu bisa ngomong Oma, ngomong salah teu ngomong salah. Ya heueuh meureunana. Ya sajeng Gus Dur mah tuh. Tah eta tah tokoh hakikat teh ulama berhakikat. Bakos kitu hese. Ya ki halad ge. Padahal teu ngaharamkeun henteu ngaulahkeun ka Mekah ngan bahasana kos kitunya nama tah. Bisa salat di imah kula khusyuk. Eta leuwih bagus tibatan ka Mekah ceknya teh. Lantaran teu kudu ka Mekah ceknya di imah kula aya Baitullah. Sebab nu jelema khusus salat pasti Baitullahna kagambar. Bisa salat di masjid kula teu kudu ka Mekah, Baitullahna aya di masjid. Akhirnya ditangkep di halat. Tangkep. Sanggeus ditangkep, terus disidang, tugrasi. Atuh jana mah biasa bae. Terus dipadu jeung ulama anu geus po kaki Muqtadir. Ka Khalifah Muqtadir. Dijawab sagilek. Nu matu kabeh ge, nu mampu ngalawan halaj. Sebab ki halaj bicarana geus make hakikat, makrifat. Jadi ribuan ulama lawan hiji eleh kabeh. Akhirnya Khalifah Muqtadir marah. Masa sih ulama sakitu lobana eleh ku hiji? Ya kami eleh. Da kumaha atuh? Kesimpulan mah teu bisa ditangkap selanjutnya lantaran Ki Halad begitu diinterogasi tentang ngaharamkeun ka Mekah jante, tentang ngaulahkeun ka Mekah jante, ngaharamkeun teu ngaulahkeun teu nyindiran ka kiai jeung ka pamarentah. Naon hartina ngamekah-mekahkeun kiai jeung naon hartina kiai ka Mekah. Ari can istitoah mah henteu bakal dikukumahakeun ieu ku Gusti Allah hayang-hayang teuing atuh. Nu penting mah urang meunang ridho Allah. Cak Ki Halad teu kudu maksakeun make proposal hayang dikamekahkeun. Jangkeun lage urang aya henteu istitoah mah moal dikukumahakeun. Nu penting meunang ridho Allah daripada ka Mekah meunang siksa Allah. Akhirna disidang eleh kabeh ulama. Saya teh kuari tah nu dikamekah-kamekahkeun ku atut teh apaan saha? Nu diumrohkeun ku atut coba ngacung atuh sih ulah izin coba tuh nu kamari ku Jaki sabaraha nu diumrohkeun pun coba hitung pun cak udah sial eta emang setengah sial siapa ayo coba ieu keur cerita Ki Halad ya Allah ya ore gaya tiba heulana Gusti Allah nu agung. Masya Allah Karim. Jadi kiai-kiai nu ayeuna jeung pamarentah nu ayeuna teh geus digambarkeun zaman 300 tahun baheula. Allah Karim terus datang ka kuari hayang didukung teh dikamekah-kamekahkeun baheula Khalifah Muqtadir kos kitu. Ki Halad nu nentang kos kitu. Serinya na ka kiai nu dikamakahkeun ku presiden ku kunan ku Khalifah Muqtadir. Anu dibangun majlisna cak Ki Halad teh hayang-hayang teuing moga majlis. Ai eta majlis kira-kira bakal kadeuleu ku mata resep doang tapi ku hate teu bagus. Di dunia kadeuleu boga majlis aheng tapi di akhirat bakal jadi siksa naonan. Terus disindiran ku Ki Halad makin pararanas ceuli kiai-kiai saat eta. Pohara terus di negara saat eta teh rame nyaritakeun Ki Halad. Mulai kuari kiai ekstrim makin menjadi-jadi. Gas tangkep bae bunuh. Datang ka kos kitu teh kiai keneh. Ulah kaget tiba heula ge piring ge tilok pabentrok jeung tesi. Nyaos ya tesi. Bahasa modern teh tesi tah. Udah kuat itu ya tesi. Tilok aya gerengseng ngadu jeung piring tilok aya piring ngadu jeung piring deui gelas ngadu jeung gelas deui kekenceng ngadu jeung kekenceng deui nu mentak
cekin naon gitu Romli make Hairun naik ceramah gedang hepe mana hepe ku baturna eta maknana gede aja sedang Ki Hairun tah ceramah sakitu doang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasallam wa ala amma ba'du. Jadi dulur-dulur sadaya moal loba nu dicaritakeun ku sim kuring mah ngan ieu bae nya gedang hepe manan hepe ku baturna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geus beres. Eta ceramah Ki Hairun sok dibacakeun ku Abah. Horeng manana heueuh. Gedang hepe manan hepe ku baturna. Jadi horenganan kiai digencet ku kiai. Maknana kos gitu tah. Pamarentah digencet ku pamarentah, pedagang digencet ku pedagang. Oh, eta gedang hepe manana ambalaya eta horeng. Eta ceramah Ki Hairun terus diteruskeun ku Abah ai dongeng eta bae nama. Asal ceramah bae gedang hepe manan hepe ku baturna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geus beres. Engke tahlilan deui cak masyarakat asana gedang hepe deui. Eta bae upek-upekan tapi maknana pohara. Tah akhirnya kiai kabeh nu ekstrim-ekstrim anu geus pro ka Khalifah Muqtadir ayeuna tetep Ki Halaj ulah diantep ieu mah kudu ditangkep, kudu ditahan. Cakabehan teh dipayahan ge kudu beralasan. Ke teangan heula ulah main payahan-payahan bae. Henteu cenah paranas ceuli. Atuh paranas ceuli mah lain urusan, tapi kan kudu mendasar. Tetep diteangan kesalahan-kesalahan. Sedengkeun pangajianana sangat sanagara milu ngaji kabeh rakyat kanyana. Kaki Halaj mah cumplang-campling tapi waya pangajian milu kabeh eta ge nu ekstrim milu ieu. Milu ai wayah ngaji mah sasalaman lagi dibulak-balik cat. Di luar bae kos gitu ngaco. Jadi tiba orang aya eta kos gitu. Masyaallah. Kabladina makin menjadi-jadi Khalifah Muqtadir teh keluar tina syariat lantaran dikondisi-kondisikeun kiai-kiai tokoh-tokoh agama supaya ngadukungnya terus tanpa aya pemilihan. Jadi berarti aya monopoli. Nah, diktator berarti Muqtadir teh. Bah, eta teh nu kos kitu jauh jeung Allah. Allahan dina hatena Ki Muqtadir ku hari makin jauh atuh masyarakat dage ulama na makin jauh ke Allah. Ki Halaj khawatir cek Ki Halaj teh lamun ieu diantep bae kos kieu makin jauh ka Gusti Allah, bukti jauh ka Gusti Allah sogok menyogok ku hari geus ambalaya. Pemerintah nyogok ke kiai dan narima deui kana sogokan. Ketika tadi disogok diomongkeun deui khalifah ku kiai pan eta mana nu beres. Wah, cek Ki Halaj makin menjadi-jadi. Kuari pembunuhan loba, bahkan perzinahan ambalaya, judi akibat khalifah Muqtadirna ieu teu beres. Lantaran henteu ngalaksanakeun tugas sebagai khalifah akur jeung syariat ente. Wah bahaya. Jauh ke Allah ya. Dianggap ku Ki Halaj ieu khalifah Muqtadir geus eueuh Allahan di jero hatena. Kiai na geus sarua deui lantaran geus narima sogokan, geus hayang kitu digaji, maka geus henteu bertauhid deui dianggap ku Ki Halaj. Cek Ki Halaj, wahai dulur-dulur, lamun endek neangan Allah ulah hararese anal haku kuring Allah. Teta bahasa kos gitu teh kan bahaya ya. Bahaya ya. Nyolok pengajianana nyaritakeun anal hak. Wah, dicatat ku ulama. Iyalah kesalahan nu paling fatal. Tangkap ya mah sebab nyalirukeun. Akhirnya didebatkeun jeung kiai. Bahasa anal hak berarti di dieu teh aya manunggal antara khalik jeung makhluk teh bisa ngahiji.
Dijawaban ku Ki Halad dengan make perjawaban ilmu ma'rifatullah. Make jawaban ilmu hakikat. Eleh kabeh ngajawabna. Pertanyaan-pertanyaan anak. Namun nyaritakeun anal haq nu dimaksud nama di jero hate kula teh Allah. Nyinggung tapan. Raja teh kasinggung sebab raja geus eueuh Allahan di jero hatena. Ulama kasinggung sebab di jero hate ulama geus eueuh Allahan. Jadi nu dimaksud ku anal haq teh lain kula Allah cak Ki Halad. Di jero hate kula mah eueuh proposalan. Di jero hate kula mah eueuh sogokan nu aya Allah. Ketika Allah aya di jero hate nu kadeule syariat-syariat, nu kadeule torekat-torekat, nu kadeule hakikat-hakikat, teu kadeule dunia. Pan eta kabeh kasinggung ti mimiti raja datang ka kiai kenu pro kasinggung kabeh. Musyawarahnya jeung para syaitonir rajim. Di DPR pusat, di MPR. Wah, guys, keputusanana ieu mah eueuh deui, iwal ti bunuh bae Ki Halad. Dibunuh Ki Halad dibawa. Tenang seserian Ki Halad. Anal haq. Bahasa anal haq. Kuring adalah hak. Nu dimaksud lain aya, lain Allah kuring, tetapi di jero hate kuring pinuh ku Allah. Ente ulah karitu, anal haq. Geus dijadikan nama kesalahan fatal dengan bahasa anal haq. Tangkap Ki Halad. Padahal Ki Halad bisa ngabedakeun ieu wali, padikeun nyaritakeun antara rububiyah jeung ubudiyah. Berarti ieu presiden urang teh geus eueuh sifat rububiyah nu aya adalah rububiyah. Ieu ulama mayoritas teh geus 99,% teh geus eueuh sifat rububiyah nu aya sifat ubudiyah. Geus dibanding-banding ku Ki Halad teh. Lamun geus eueuh sifat rububiyahan kabehan, ieu bakalna kena siksa negara ieu. Akhirna dijadikeun kitu kesalahan fatal. Berarti Ki Halad teh kuari lain dina segi maripatna jeung lain dina segi hakikatna. Dibunuhna Ki Halad adalah diasupkeun kana ranah perpolitikan. Mantap, politik mah jahat, tidak ada teman yang abadi, tidak ada lawan yang ngomong atus ya. Teh kos kitu di politik mah jadi kabeh jahat. Jadi ya Ki Halad teh ketika diasupkeun kana urusan peragamaan mah debat, urusan syariat, urusan tarekat, urusan hakikat, nemenge ka Ki Halad. Tapi ketika diasupkeun kana ranah perpolitikan, ieu adalah nyasarkeun. Sebab nu mantak diasupkeun kana perpolitikan saat eta ieu muqtadir, khalifah muqtadir jeung rakyatna keur meujeuhna teu make kana agama. Lantaran sogok menyogok keur meujeuhna digalakeun, urusan ka Mekah jeung umrah digalakeun, urusan pembangunan pondok pesantren majelis taklim nyokot duit di negara digalakeun. Ta ieu main sogok menyogok kos kitu ieu adalah ngundang sisa diasupkeun. Nyana kasinggung ku Ki Halad, berarti asupna kana urusan perpolitikan. Geus terbunuhna Ki Halad adalah aya dina ranah politik. Nu mantap kiai mah tiba heula ge ulah berpolitik. Lamun endek berpolitik niatan jadi raja sakalian. Cara Gus Dur niatan jadi raja. Raden Patah niatan jadi raja. Syekh Syarif Hidayatullah niatan jadi raja. Cara Maulana Hasanuddin niatan jadi raja. Lamun ngan sakadar ilubung engkeuy-engkeuyan bari teu nyaho ka mana arahna. Nah ieu bakalna cilaka ye kiai. Cilaka pun. Ngan deui ye. Aduh, saya kayak tiba heula. Nu hendak lamun teu maca sejarah kiai kabawa bae. Baca sejarah ahli sufi. Mimiti kitu non karangan Hudzaifah. Datang ka Sayyidina Ali, miti Sayyidina Ali, kemudian Hudzaifah turun ka belah dieuna di zaman Imam Syafi'i, turun ka belah dieuna ieu tah di zaman-zaman modal kos kari horeng geus tiba heula. Baca sejarah ahli sufi. Mentek cek Ki Halad atuh sarajan kula dibunuh ge kula mah deuk mempertahankeun hak anal hak. Ente lamun ngabunuh kula mah moal kumaha sebab sarua aja ngabunuh hak. Bahasa da kos kitu puyang cenah aing.
si hak deui. Nah pokoknya loba ngan hayang nyaho ke di akhirat nu ngabunuh kula ke deuleu di akhirat. Tetep Ki Halaj dipandian, kemudian dipasung, kemudian rame-rame diputus, ulama nanggeus pro kabeh ka Ki Muqtadir, Khalifah Muqtadir lantaran geus dihajikeun, geus diumrohkeun, geus disogok, geus dibere. Akhirnya ulama memutuskan hukumna remeng-remeng. Jadi kuari mah lain berat ke agama, tapi beratna kuna ku urusan sakit hati. Kotos bunuh, dibunuhlah Ki Halaj. Harita minta pendapat ke ahli batin geng ngamuapakatan lantaran menurut ahli batin ngaibsakeun sir wa huwa qalahu haqqan. Nyana selalu ngucap hak anal hak nyana selalu ngucap hak ta ma qalahu ieu sapotong ieu mah di dieu mah sejarahna ngan sapotong bahasa di ditu dina kitabul halaj aya kitab supi ngaranna kitabul halaj beuli ge dongeng halaj aya di dinya kabeh timiti lahirna masantrenna boga guruna kemudian manehanana zikirna datang ka diangkat jadi walina, datang ka nyindiran kana Khalifah Muqtadirna, datang ka dibunuhna. Nah ieu mah saeutik di dieu mah petelan lantaran Ki Halaj geus bisa ngabedakeun mana rububiyah, mana sifat ubudiyah sehingga ieu khalifah teh kasinggung. Khalifahna kasinggung, ulamana kasinggung, diasupkeun kana ranah perpolitikan sebab saat eta politik keur mejeuna mamanas. Ki Halaj mah sakadar ngaluruskeun para ulama, ngaluruskeun khalifah supaya ulah terlena dina permaksiatan. Tetapi kulantaran memang hawa nafsu anu luar biasa, bener ku benerna tangkep bae dibunuh bae Ki Halaj. Keputusan ahli zahir bahwa karena tidak bisa dipahami ucapan Ki Halaj harus dibunuh. Minta permuapakatan, kesepakatan kepada ulama-ulama khos ahli batin ditinjau oleh ulama ahli batin, itu pun harus dibunuh sama dengan ucapan wa huwa qalahu haqqan, ngucapkeun anal hak, ngucapkeun hak, anal hak ai nu teu meunang diucapkeun wajib dibunuh. Jadi sepakat kabeh kana bunuhna Ki Halaj. Ieu kutubul aulia dibunuh. Kutubnya nanti kutubul aulia saat eta dibunuh bae. Mantak Gus Dur waktu ditanya, Gus di mana belajar tariko? Di Baghdad. Siapa guru Anda? Saya tidak perlu menyebutkan namanya, yang jelas guru saya itu ditangkap oleh pemerintah, kemudian diinterogasi, dibakar. Beres. Gus Dur mah kos gitu. Jadi guru Gus Dur, guru tarikona loba di antara nu paling istimewa di Baghdad. Eta teh dibeuleum paota eta ge kutub. Eta ge kutub sarua, Masya Allah karim ulah aneh. Kos itulah. Haji kumaha teu kumaha. Mempertahankeun hak Sayyidina Husain dipotong leherna. Ih, kumaha. Jakuari ge lamun urang bebeneran mah moal kebel pasti digantung. Ih, Ki Pudoli nu mantak angel atunya nama milu larut. Atuh larut teh. Ngantor di pendopo biasa. Itu kumaha iyalah urang ngadengi kerjaan Soeharto Amir Biki kakarak sakitu encan nyeun gerakan naon encan nyeun gerakan encan puguh organisasina tangkep bae ditangkep brendel sabaraha kiai di zaman Soeharto embung disinggung padahal ngaluruskeun kiai mah kecuali geus boga organisasi kecuali geus boga partai deuk ngadirikeun partai Islam atau deuk kadiri organisasi mengarah kana penggulingan untuk merubah negara menjadi negara khalifah, bolehlah. Tapi kan iman can aya sekedar di mimbar kok dibunuh. Naon sih kekuatan mimbar? Sapirangan ngadengikeun doa. Kok dibunuh? Tah ieu asal geus bebeneran bae geus kos kitu. Ratusan bahkan ribuan ulama zaman Soeharto tah sabaraha 25 tahun replita ulama nu dibunuh. Emang kumaha gitu, Masya Allah. Nu puguh kuburanana mah jelas, nu teu puguh kuburanana emang teu loba. Ya Allah ya Rabb. Emang geus kos kitu tenang wae. Masalah. Engke di akhirat bakalna naon kitu ngaranna Mahkamah Agung nu terakhir di Rabbul Jalil. Engke bakal kanyahoa.
terus kabelah dia Abu Bakar Basir encan kanyahoan kumaha nu sabenerna posisi aslina, tapi kudu dibawa ke Amerika, dibawa ke Australia. Kuari ge masih keneh dalam penyelidikan Amerika. Aya naon sih jeung Abu Bakar Basir? Urang teu nyaho, wallahu a'lam. Nu jelas bagerakanna encan aya naon? Sapira nyeun organisasi Ikhwanul Muslimin. Pergerakan kumaha-kumahana encan, tapi kok make dikhawatirkeun aya naon terhadap Abu Bakar Basir. Gus Dur memeh kanyahoan mah teu kumaha ketika Amerika nyahoan bahwa Gus Dur ternyata salah satu dedengkot Al-Qaeda nyana teh horenganan babaturan jeung Osama bin Laden. Lengserkeun. Teu kanyahoan politik teh kos kitu. Hampir bae Gus Dur ge dibunuh. Hampir dibunuh. Lamun Gus Dur mempertahankeun harita teh imkan jasa. Ngan hiji nya mah teu cinta jabatan, batur teh nyaho. Nu nyaho teh ngan hanya kitu kenegaraanna bae dibalik kenegaraan nu nyaho rahasia Gus Dur, masyaallah. Perjuangan Gus Dur teh nu mantak di Belanda loba nu asup Islam, di Inggris loba nu asup Islam, Amerika memantau di Amerika sorangan loba nu asup Islam. Ada apa sih dengan Gus Dur? Ngobrol dengan Bill Clinton nu direncanakeun setengah jam jadi 2 jam. Jeung Bush kaget ya, ada apa dengan Gus Dur teh? Horenganan keberanian Gus Dur make mata anu buta tapi hati anu cekas. Dibandingkeun jeung Kiai Kuari matana cekas hati buta. Ji mun teu kajahoan lulumpatanana. Urang teu kajahoan Gus Dur mantak dilengserkeun hampir dibunuh sebenarnya mah. Orang di jerona memperjuangkan Islam. Abu Bakar Basir ditangkap, diinterogasi. Aya naon? Urang mah teu nyaho horeng memperjuangkan Islam secara mendalam nyana. Mali caritakeun kelanjutanana aya kaitan jeung negara-negara dunia kelasna Abu Bakar Basir. Urang teu nyaho. Kok make ditangkap kok mah atuh mau ditangkap kok Amerika ge. Potongan Cipudoli mah. Naon ditangkap lah atuh cek nyana. Ja ngantor di ditu. Ye, bareng jeung Ki Nurjaya. Ya, jeung Ki Jamal kadinya. Atuh teh basa komplotan ka ditu. Kompetisi meuli Fortuner we ka dituna. Oh, masalah sih pun tenang we. Artina moal ditangkep atuh. Tuh, nyaba Abu Bakar Basir ka Banten. Kok aya penelitian Amerika aneh, nyaba doang ka Kesultanan Banten diundang ku Banten. Kok turun tangan Amerika? Aya naon sih terhadap Abu Bakar Basir? Masya Allah Karim. Kos kitulah batur mah. Ia terbunuh bakalna ieu cek Amerika. Bunuheun hiji deui selain Gus Dur, Abu Bakar Basir. Eta batur mah berjuang teh kos kitu urang mah teu nyaho, urang mah teu nyaho. Ieu jelema nu sangat ngabahayakeun karena urat nadi Kristen, urat nadi Yahudi. Urang mangan sakara di panggung, edap. Orangnya nama dek menggel ta urat nadi Kristen dek dipegatkeun ku Abu Bakar Basir. Yahudi dek dipegatkeun. Nyanana kadengena sorangan atuh teh sorangan. Berarti boga jaringan atuh jaringan jeung luar negeri. Nu mantak Amerika memantau ge boga jaringan jeung luar negeri. Aya sabaraha organisasi sih nu diamati ku Amerika? Mali bejaan ku aing. Mali bejaan, engke bae nyeuli di TV ge sugan aya aing ke di ditu. Bernyanyi tapi di balik perjuangan nu nyaraho Gus Dur kadele sosok Gus Dur da bae. Di balik kegusduran secara kenegaraan aya naon nu nyaraho masyaallah. Moal dilengserkeun atuh lamun Gus Dur secara biasa-biasa bae mah iyalah ahli hakikat berjuangna terus bae gede ka Allah bae di mana bae. Nyana mah ke gereja geus harus negara masa Gus Dur ke gereja dibaptis segala rupa atau tenang bae nyana mah sebab jana keur berjuang sia mah deuleukeun bae heula aing dibaptis tanaon kumaha sia bae heulanan aing mah aing sia mah sia. Sugan laas Gus Dur dibaptis janteu malah sabaraha hasil baptisan nu asup Islam. Henteu dicaritakeun bae di nagara jadi ulahkeun. Hasil baptisan Gus Dur malah loba nu asup Islam. Ka Tangerang kunjungan sugan ka Masjid Al-Ittihad lain malah ka Kelenteng. Ka Kelenteng jeung Haji Pudoli eta pan. Gusti Allah nu agung.
Waduh, malah kakelentengnya nama. Sorotan dunia Indonesia khususnya nasional nyana tenang baik. Aing keur boga misi sia mah teu nyaho. Sia mah kurang maca sejarah nu baheula Syekh Sikti baheula dakwahna Kutubul Aulia Syekh Sikti dakwahna di gereja. Syekh Ma'rufil Qurhi baheula dakwahna teh di gereja. Ji atuh ieu dakwah sakadaran burudan rajaban mah haju balikna mawa cawo Ambon gede atuh ngeunaheun tah mah. Dakwah kos kitu mah. Oh nu nyurigakeun tah mah atuh. Atuh dakwah nu pahit kita. Uratna dina mana potongkeun yuk. Nah iya urang teu nyaho. Di Indonesia aya keneh tah insyaallah aya. Saha si jelemana moal dibejakeun. Moal dibejakeun henteu cenah moal hayang nyaho. Moal pokona. Nu asal anu janggotan eta. Ih lalawara. Mantek teger Indonesia moal eureun-eureun. Gus Dur, Masya Allah, segede Habib Lutfi ge ulah dikira main Habib Lutfi teh. Lumantak jelema nu maraen kelas internasional moal kaharti ku urang, kadang jeung artis, kadang jeung aktor, kadang nyanyi. Moal kaharti ku urang. Lantaran lamun saluluguna nasbeh bae. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Atuh babari ditangkepna. Babari. Ya kadang-kadang Habib Lutfi mah nyanyi, organ main organ apa gaya, ganteng jasa, bisaan jasa, jitu jasa panjang. Pak Guru, not ini apa namanya? Atuh jago. Tapi lain Habib Lutfi, tama ada dengkot sia. Jago Habib Lutfi. Mentak kaget. Keur main. Nyana kadang-kadang merenung. Kunaon merenung na? Nyana nyaritakeun. Tidak ada teman di Indonesia. Geus dijajaki kunyana Banten, Bandung, Jawa Tengah, Jawa Timur. Baheula mah masih kena aya 10na di zaman Gus Dur. Nu mantak gairah na lain deui agama. Begitu geus areueuh eta A B C D geus eueuh. Ku ari tinggal aya tiluan deui. Lumayan tiluan ge. Cukup hudang lah. Lantaran nyekel amanat-amanat para wali Allah. Itu mah nu berjuang gitu modern henteu mah henteu salah ngan sakadar cangkang. Tah mah hanya menyeimbangkan doang. Ieu pendidikan Kristen geus kieu mah nya urang henteu pek bae. Ieu geus kieu mah nya urang henteu pek bae. Tah mah nya keseimbangan zahir. Eueuhna naonan tah mah hanya zahir tapi di jerona nu nyekel amanat para wali Allah. Ieu nu keur berjuang. Mentak Habib Lutfi kadang-kadang isuk-isuk aya di Jawa Timur, Jawa Tengah, engke sore-sore aya di teu harti. Engke kadang-kadang aya di Malaysia, kadang aya di luar negeri. Naik kapal sih, naik kapal misina naon bangun lalagaan. Bangun lalagaan, kadang-kadang nilu kapan nya nama jeung babarengan jeung Mustafa Bisri. Pan Mustafa Bisri mah pujang enggak nya nama menyajak bae, nyanyi bae Pak. Kadang-kadang jeung urang Jawa Tengah teh nu ahli eta teh ahli nyanyi saha tah eta Habib Lutfi kos kitu. Tapi teu nyahoeun keur diincer ku Amerika. Satu lagi nih. Di samping Abu Bakar Bashir, Lutfi Hasan udah ketangkep sekarang. Aduh. Masya Allah. Urang mah tinggal muji syukur bae horeng aya keneh jelema-jelema nu peduli memperjuangkeun agama. Lamun nu kari itu wallahu a'lam. Ieu pan pesantren salaf dek dihancurkeun. Saha nu memperjuangkeunana? Ku ari nyulusup teh urang lamun inget ka Gus Dur kula pan sok nyindiran PKS BPKS. Menang ti mana kula modal teh ti Gus Dur. Baheula Gus Dur nyaritakeun, hati-hati dengan PKS. Sakitu Gus Dur nyaritakeun, awas kalau masuk ke tubuh pemerintah. Nyanangan sakitu doang. Satu saat tetap PKS akan hancur. Kita kondisikan. Aya jelema nu ngondisikeun moal datang kitu bae PKS teh. Aya nu milu main di nagara teh kieu neuk ngajebruskeunana teh sambarangan. Ye lamun eueuh tah di politik anu milu kos kitu atuh hese mentak alhamdulillah. Urang teh nyaho saha teh kieu cenah jelema nu moal bejakeun. Aya we pokona mah. Osok kadi osok. Ngaji bakadang-kadang ngadi. Milu jadi di politik. Mantap atuh mal datang kata ngagejebur bae kapan lamun teu seetik. Iya emang kumaha. Di perpolitikan pan kula nyarita aya nu main, di perekonomian aya nu main, di artis ge aya wali.
saja na Kiai atuh bung jenggot meureun ji mantak Indonesia bagus kos kieu hese dibacana sebab baheula kerja di walina nu jadi raja anu jadi gamelan anu jadi aktor eta kan waktu jadi wali sangana kos karari itu mata kadira teh neuk nurutan nu mana ieu wali teh sosokna wali jeung wali nyahoeun deui sehingga sok atur salam anu Allah kalau kiai anu begitu hati-hati kalau kiai anu si anu begitu hati-hati nyahoeun nyana gitulah di alam di luar alam anu ku urang kadeuleu horenganan aya nu keur memperjuangkeun agama bari zikir bari tafakur bari muraqabah bari ngadoa ka Gusti Allah anu nyana teu kudu hararese sakali ngomong aya jelema nu ceurik aya jelema nu tobat aya jelema anu ta eta hese dibandingkeun jeung anu walak luar biasa tapi mangpaatna eleh ku doa ka Gusti Allah ieu lah nu hararese nah justru engke loba tangkepan model Ki Halaj teu aneh emang geus tibaheula kos kitu ngan tetep bae jawali mah sieun henteu teh sieun henteu emang kunaon ieu atuh kabeh geus tulisanana jadi geus teh sieun kumaha atuh memang mun pae atuh pae cara Kanjeng Nabi Ibrahim ketika hendak dibalangkeun ka seuneu emang ngegente atuh cara kudu pae ku seuneu atuh geus pae biasa bae urang mah pan karak hendak ditangkep bang ka polisi nirisan mata kaji podoli hajulah cenah-cenah anu mah kula mah kieu bae lah cari aman bae lah ih mah perjuangkeun agama mah pahit ya anu cek Kanjeng Nabi agama mah dicekelan teh ruhak teh dicekelan pareum dicekelan panas leungeun ji nu mantak kudu siap ceuli rawing diomongkeun jelema disanjung jelema dicemooh jelema ngan geus jadi wali mah teh biasa bae tenang wae eta geus sapira kos kitu jawayah kedatang manyana geus cium tanganna bulak-balik ieu engke geus kaluar bae kakarak ngajebian tih ya geus eta geus biasa teh kos kitu mah teu masalah nah ye Ki Halaj lantaran nyaritakeun anal haq kasinggunglah raja kasinggunglah ulama asupkeunlah ka ranah politik berarti nyana adalah termasuk menyinggung pemerintah menyinggung aturan-aturan pemerintah maka diputus Ki Halaj dibunuh Ki Halaj mimiti irungna disempok seri Ki Halaj Allah anal haq mata dicolok mata ieu mah dicolok bae mata set dikaluarkeun pembunuhan lain cara pembunuhan biasa ieu kutubul aulia nama Allah anal haq ceuli terus hiji-hiji inting-intingan beres turunkeun kabeh dihijikeun kemudian dibungkus di dieulah aya anu cek sebagian murtad nyana nyebutkeun anal haq ulah disalatkeun cek sebagian salatkeun ieu ahli hakikat akhirna ayalah kiai munajat ka Gusti Allah oh ternyata geus aya di sorga Ki Halaj mah bejakeun taku kiai eta teh set bahwa Ki Halaj geus aya di surga nyana ahli hakikat ieu nu anu ngabunuh putusan raja geura siap-siap bakal kitu disidang engke di hareupeun Allah nu jelas kuarima putusan pandian salateun sangeus salateun sanagara Baghdad kabeh ngambeus seungitna Ki Halaj disarahan terus Ki Halaj pohara datang ka kuari lah ieu Ki Halaj tenar ahli hakikat nu ngabahasakeun anal haq iyalah aya bahasa kabeladina kitab teh aya kitab naon gitu manunggaling ruhani aya deui wahdatul wujud nah ieu ditentang wahdatul wujud teh aliran Ki Halaj anu nyebutkeun anal haq di dinyalah engke bakal panjang carita dina kitab hakikat dina aturan tarekat anu mengarah kana hakikat eta mah panjang caritaanna ujung-ujungna mah kabeh ge ngarasa ngahijieun Gusti Allah ngan ulah dibahasakeun wahdatul wujud sebab wahdatul wujud mah lain metode teu meunang dikitabkeun sebab eta mah rasa
rasa mah tuangkeunana ka rasa deui teu meunang dikitabkeun geus pacekcok urusan eta engke jelema anu ngarasakeun marifat anu bakal nyaho akhirnya dibunuh neulah caritaan jelema nu geus nyaho kana sifat rububiyah jeung sifat ubudiyah akhirna Ki Halaj lantaran nyana ngabahasakeun anal haq eta teh bahasa rububiyah ngan sirna dijelaskeun akhirna keputusan dibunuh kitulah baritakeun tentang ubudiyah jeung rububiyah anu patali jeung dongeng Ki Halaj beres urang nyaritakeun sifat rububiyah jeung ubudiyah nu moal diangkat jelema moal diangkat seseorang jadi wali lamun encan nganyahokeun sifat rububiyah jeung ubudiyah tinggal bagian kedua amal basariyah berruhaniyah qaimatun wallahu a'lam bissawab.